Mitra pamiarsa, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca badhe neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna eulis Ani. Ieu dongeng karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka-32. Sami ngadangukeun ye dongeng, urang teraskeun hanca dongeng judulna eulis Ani. Ye dongeng para mitra karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka-32. Mangga urang teraskeun. Boh Pak RT pon nyakitu deui Pak Yusuf, paneuteupna teu leupas ti Jang Maman. Bari jeung hate maranehna miharep sang Kanjang Maman sadar dina kaayaan. Teu ngaberung hayang ayeuna-ayeuna iwati nurutkeun heula kana kahayangna eulis. Hiji cita-cita nu kaitu nu mulia oge. Sabada ku abdi di emutan di lenyepan memang taya lepatna. Sakur kasauran eulis tur ka emut hal eta kangge kasayan anjeuna. Janten abdi ge moal bade ngahalang-halang. Mung ari kapaur sareng kasalempang mah aya abdi teh. Pokna Jang Mama nyarita ati-ati naker. Sieun salah pok sieun ngedalkeun ucapan. Numatak tu genah atawa nyeri hate keur eulis. Aya kapaur jeung kasalempangeun anaon anaki? Perkawis eulis apa ari kitu? Isin nyangemkeunana. Ye, mending terus terang we ngarah eulisna uningaun. Kana naon-naon nu dipimaksud ku hidep anaki? Pokna Pa Yusuf miharep sang Kanjang Maman daek nerangkeun ngeuna anu jadi kapaure jeung kasalempang. Ari Jang Maman kalah ngareret ka eulis atuh eulis anu ngarasa surti kana reretna Jang Maman gancang ngawalon daria naker. Teu kedah asa-asa mangawe saurkeun Kang Maman. Sing percanten abdi moal naon-naon sanos pohara peurihna sareng matak tu genahna ge nu bade didugikeun ku Akang. Nuhun-nuhun pamisah kadar hiji kapanasaran Akang. Kieu Neneng, kumaha Kang? Nyata kapaur Akang teh sieun engkena eulis teu mirosea deui ka Akang. Hanas Akang ngantosan, hanas engke eulis ka batur. Dumareuda naker nyaritana Jang Maman bangun ngarasa sedih. Eis kalah kaseuri bari bangun ngeunaheun naker. Geuning Akang mah sok kumeok memeh dipacok. Miyuni hayam kabiri mopo memeh nanggung. Perkawis engke mah kumaha engke we atuh Kang Maman? Margi teu acan kantena naon-naonana. Ya, muga-muga we atung ke eulis aya dina kaayaan saperti ayeuna anaki. Yen anjeuna tiasa nampi kana kacinta hidep. Janten ulah waka sedih sareng nalangsa teuing Ujang. Urang ngantosan we kumaha behna engke? Kumaha dina seuseuhanana? Kumaha geletuk batuna kecebur caina? Sanos kitu upami hidep bade amengan ka dieu.
Atu ira-ira geta ya pamengan. Ah, mangga teh deuing moal burung dirabu di pangku. Pak RT mereka sempetan keur Jang Maman. Geus isuk jaga ninggeto hayang ulin kadinya nepungan eulis. Lantaran geus jelas pamadegan eulis, teu bisa nyebutkeun nampa atawa nolak danget ayeuna. Iwati nyebutkeun menta tempo nepi ka engke mun manehna meunang pagawean. Akhirna Pak Yusuf jeung Maman pamitan rek mulang. Pamitan bari jeung menta dihampura sagala. Bisi bae ku daratangna ayeuna geus ngaripukeun atawa ngaganggu ka eulis sapara kanca. Eulis ngidinan kana rek mulang bari jeung manehna ge mere harepan ka Jang Maman. Yen mun rek ulin atawa taya mah taya halanganana, tangtu baris dibagiakeun, tangtu baris ditarima. Kalayan hate nu pinuh rasa kabunga. Hal eta tangtu ngadatangkeun hiji kabagjaan keur Jang Maman. Manehna ngajanjikeun yen pageto baris ngahajakeun ulin nepungan eulis. Rengse pamitan mah brawe para wargi sadaya. Pak Yusuf jeung Jang Maman mulang ningalkeun lembur Sudiplak, lumampah kakidulkeun ngajugjug ka lembur Gunung Datar. Kocapkeun pasosore eulis ulin ka babaturanana bareto sawaktu manehna sakola di SPG. Nyaeta nyisari. Ulin nyorangan, da puguh teu pati jauh apa nanti imah manehna kaci ulur. Ukur meakeun waktu setengah jam. Najan tadina marek di baturan ge ku ukra. Eulis mungeun manehna rek miang sorangan, da deukeut yeuh bari jeung beurang keneh. Datang kanu dijug-jug kabeneran nyisari keur aya atuh pohara atuh heunana. Kuayana eulis datang malah pok nyisari muke sore rek ulin ka Sudiplak. Rek ngahajakeun nganjang abri aya kaperluan penting naker. Numatak pokna nyisari ngarasa atuh jeung kabeneran lantaran ayeuna eulis geus nguruyung datang. Eulis ngarasa panasaran numatak gancang we nanya. Kutan sari rek ka imah kuringnya. Ih, tadi nama memang kitu. Rek memeh magrib bari sakalian hayang enong. Walau nyisari bari jeng seuri sagala. Puguh da nyisari mah amis budi. Jeng bageur ka eulis teh matakeur eulis mah. Mania meni bari sebunga mun geus tepung jeng nyisari. Da di sakolana ge Iwati nyisari nu kasebut ratek babarengan jeng eulis mah. Nyangatak naon ayeuna atuh urang ka kuring sakalian ngendong di ditu. Atuh perlu da eusna geus ka dieu. Leuwih ti heula nya sari teh rek menta dihampura is. Rumasa boga ieu dosa ka eulis. Ngomong nanyi sari jiga sugnu sedih. Dumareuda malah mah teu karasa cipanon ge juuh masihan beungeut. Hal eta puguh ngadatangkeun kaheran lain lumayan keur nyi eus nu matak gancang nanyakeun. Naboga dosa naon kitu sar ka eulis teh? Eta is basa emak eulis ngantunkeun sari teh ka ditu lantaran sari teh keur ka ieu ka eneh di Bandung. Kakaramulang teh kamari sore nu matak tadina mah ka eulis ayeuna, syukur ayeuna eulis ka dieu, geus datang manten eulis ka dieu. Nah, syukur wae ayeuna eulis bisa tepungnya jeung sari. Soal sari ti heula teu ka imah eulis teu naon-naon ari kitu kaayana mah. Eulis yang gak maklum, sar. Ngeneta na ayah kepentingan naon panggah sari reka imah kuring teh. Pugu aja panggilan ke testing, is. Tempatnya di kantor kabupaten. Testing? Nya testing? Testing naon? Eulis tambah yak ngerasa penasaran. Hari sari si Ganu tenang ngomong na si Ganu sabiasana. Ya naon doya tuh, is. Lain testing ngenaan calon guru SD mah. Yelah pan sabulan ke tukangnya urang ngajukeun lamaran ka dinas. Tayeuna urang meunang panggilan keur testing. Susuganana tuh bisa beres roes teh is. Aya dina kalancaran. Munnya teh kabeneran aya nyesar. Lantaran pangna kuring ka dieu ge tayalian rek nanyakeun soal testing. Iracana waktuna testing ge sar. Pageto is. Kayaknya urang suratna urang cokotnya. Sari asup ka jero imah teu kungsi dilagus datang diri. Bari nemongkeun kertas salamar nu tetela daftar calon atuh
anu testing guru harita kene ge dibaca ku Eulis imutna. Lain deui ngarasa sugema jeung bungaheunana keur euy. Barang tetela ngaran manehna aya di antara 115 jalma nu baris ditesting. Gede harepan susuganan we bisa laksana manehna jadi guru. Luyu jeung leuwih cita-cita salilami. Memang jeung nyana Eulis hayang tiba wilam mulai jadi guru. Tos ayeuna mun geus jeukeut naker kana kahongkong. Susuganan hal eta teh. Pengalaman dan jalan mana bisa laksanakan. Tumiba ka manehna
Kasup oge ayana Den Satra jeung Den Maman. Lajeng Jang Maman anu poe tadi epa beberang datang babarengan. Bari sarua nembrakeuna maksud jeung tujuanana. Datangna sarua deuih dibarengan ku kolotna. Ngan aya bedana ari Den Cakra mah jeung bapana kana mobil, bari satengah maksa tur nemongkeun sikap semu agul gede hulu cenah para mitra agul ku payung butut. Ari Jang Maman estuning basajan sederhana pisan. Malah datang nage badarat teu kana mobil. Tur eus ge terus terang leuwih gede perhatian ka Jang Maman tibatan ka Den Cakra. Jadi eus bogoh teh Jang Mamannya tibatan kana beunghar batan ka Den Cakra. Cek sari saterusna tumanya hayang leuwih yakin. Nyasar lantaran eus mah hirup teh hayang cukup we basajan mung silo teuing ku harta bana dunya barana. Sinteu bisa mawana atawa ngamangfaatkeunana jabati eta duka kumaha nya atete teu merean mun kudu narima Den Cakrama. Eulis ngajawab terus terang. Nyamoga-moga atuh teu salah pilih is upama eus milih ka Jang Maman urang Gunung Datar tea. Nyamoga-moga we najan ari ngaharepkeun teuing 100% mah henteu geuning kitu. Da eus nage can nyanggupa naon-naon sar can nyebutkeun daek jeung jeung Jang Maman. Hor. Ari geus kumaha atuh jawaban ti eus teh? Sanes Jang Maman nembrakeun rasa cintana. Sari neuteup seukeut ka sobatna bari duka kumaha? Hate manehna jeung dagdigdug sagala rupa. Kalayan ayem tengtrem eulis pok nembalan. Da ta can nyanggupa naon-naon. Barina oge, cek eus oge, menta tempo we. Nepi ka eus bisa digawe, kakara nyebutkeun narima atawa nolak. Kana lamaran Jang Maman kitu sar. Karunya, meureun arep-arepeun atuh eus. Akeun bae naha itung-itung nguji we. Kana kasabaran jeung katabahanana, jeung ngaras-ngarah yakin naha nyabogoheunana atawa ngan sakadar heureuy. Mun nyabogoheun meureun baris ada eke nungguan najan nepi ka iraha bae oge. Ngan eta isnya kayan Den Cakra teh nages di pikiran atawa encan pi ka akibateunana is. Obrolan sari dipengkolkeun kana kayan Den Cakra urang burujul. Atu eulis ngarasa heran jeung panasaran ku ayana sari nyarita kitu. Lumatak manehna gancang tumanya. Namun maksud make nanyakeun perkara Den Cakra sagala sar. Nya biasana we jalma nu meunang ka nyeri sok milampah naon wae oge. Tah aya paribasa nya teu meunang ku jalan kasar ku jalan lemes. Tah eta nya urang mah ngarasa salempang teh sieun Den Cakra milampah nu lain-lain Den Cakra teh akibat meunang ka tugena alatan rasa cintana ditolak ku eulis. Dicinta ditolak sapa jodoh ganteng ya atuh. Nyampe katu keresari. Ih amit-amit berina oge. Tumpuhu teing. Sarwa aja ngeta mah. Nita micun runtah minta dicokot ku batur. Ya nah atuh. Ya mah bisi. Muga-muga we tenana untuk sar. Dina hati Den Cakra jembar hate. Caang Padang, Narawangan, najan ditolak ke kukuring, kacintana. Najan kitu, pemaya naon bae nutumi baka kuring, baris diseng harapan kukuring. Tandas jeng ngayakin kena kerecaritaan ini. Yoi, supama ku jalan kasarnya, ku jalan biasa, katingali ku panon. Kurang bisa minakis, bisa nyang harapan. Mau jalan lemes, cingis. Supama main-main dukun, kereng mangaruhan hati eulis. Lantaran yang halupan perkara gaib mah perkara untuk katempo kupanon is hal eta teh jadi kasalempang keur kuring mah is. Ayo ke hayo di parabunan ka dukun der jadi cinta ka Den Cakra. Sari nembrakeun pamanggihna bari katingali gede kahariwang kana kasalametan eulis. Eulis ngalengha panjang narik napas panjang naker tutas ngabandungan sakura caritaan sari. Geus kitu kalayan lalaunan, tapi pasti eulis nyarita.
Muga-muga we ulah nepi kaya kajadian kitu atuh Sar. Komo da kuring mati percaya kana urusan ukarar itu dina nyana ge muga-muga we kuring disalametkeun ku nu maha kawasa aya dina tang panang tayungan mantenna Sar. Tapi apa mohalan asana teu pemadan cakra nepi ka dudukun mah Sar. Muga-muga we manehna jembar hate daek narima kana kaayaan anu kaalaman ku dirina. Muga-muga atuh nyaisnya. Kumaha pageto teh? Gancang Sari mengkolkeun jejer obrolan kana perkara poean testing. Eus ngarenyag nu matak gancang tumanya. Hay maksud Sari? Nya ini tareke masing-masing atawa Sari kudu nyampeur ka Sudiplak? Urang masing-masing we lantaran belot ari Sari nyampeur ka eus mah nya. Kajaba mun isu keneh ti dieuna teu naon-naon ka tempat eus heula. Narek isu keneh we lah jam genep ti dieunnya ngarah tu. Dua tumanina ka imah eus ngan ke babarengan. Ngan kade eus ulah ningalkeun atuh nya. Kitu hade atuh heuh ku eus ditungguan nyasarnya. Ngan ulah beureung beurang teuing. Nya moal atuh. Lantaran geus murid pisana poe geus reureupan eus terus pamitan. Mulang ningalkeun Sari bari mawa hate pinuh ku rasa bunga. Para mitra anu mulia anu sami-sami ngadangukeun idongeng. Kacaturkeun para mitra sadaya namung ngasoheula. Kacaturkeun ngasoheula. Perkara eus bade testing ngasoheula ngaso. Caturkeun Gan Abdul anu basa pabeberang ningalkeun lembur Sudiplak. Harita geus aya di imahna para mitra gedong Sigrong di wewengkon Talun. Gedong sisi jalan yang hareup ngulon anu salila ieu ditinggalkeun ku manehna jeung ku Bu Enda. Kakara ayeuna di asupan deui kabeneran deui si Dodo nu salila ieu sok tunggu di dinya. Nungguan imah salila ditinggalkeun ku manehna jeung ku Bu Enda. Ayeuna keur subung nya ditatanyakeun ka tatanggana naha ka mana sanyana si Dodo pangna teu kasampa. Nya meunang katerangan cenah si Dodo teh keur karanca kalong alatan disusulan ku adina. Pedah kolotna keur gering. Kitu beja nu katarima ku Gan Abdul ti tatanggana nu ngabejakeun perkara si Dodo. Bari jeung hatena ngarasa kurang sugema, keuheul jeung ambek Gan Abdul ningalkeun imah, megat angkot maksud rek nepungan langsung ka Cikubang, ka imah mitohana, bari rek nyusulan Bu Endah susuganan daekeun bali, susuganan babalik pikir, daek ngahiji bari jeung bakal nyaah ka salaki, sakaligus rek oge dina diharepkeun nyaah ka anakna anu katelaeun. Datang ka imah mitohana kasampa keur aya Nyi Endah teh. Ngan kabeneran ari mitohana mah keur suwung. Nya kitu deui si Dodo kabeneran aya deui.
Malah si Dodo katemong bangun rewasi naker. Ku ayana Gan Abdul datang bari temere iber roti anggalna. Atu Gan Abdul sabada diuk dina korsi nu aya di tengri teras. Langsung tumanya ka si Dodo. Beuning maneng aya di dieu Dodo. Diraha ka dieu teh? Kamari sonten Gan. Tema si Dodo sorang ngageter. Awak ngelaleper bari ngeluh tungkul. Cenah kolot Dodo kergering, Gan Abdul katutuluyan tumanya, lantaran ngerasa penasaran. Muhun kamari mah, ari ayeuna. Ayeuna mah tos sakinten mah gitos disuntik. Hartosna mah ti ibu nu. Nah, name teh bade ka Sumedang deui, mung kalosan agan ka Bujang Sumpi. Oh, syukur we geus cageur mah. Bisinya reka Sumedang nyamani ngkewe bareng nyengkuring do. Urang pas sore. Maha tuh itu ge saya Gan. Dina nu aya we kang abdi mah Gan. Si Dodo katara bangun anu atoheuna. Lantaran dununganana teu kata terusan ngambek. Jabati eta make jeung ngajak balik babarengan saja. Ari Bu Endah ngarasa amekeuna keur pedah manehna henteu ditarik teu disapon. Esin diantep karep kuntu Gan Abdul. Can ditanya naon-naon ukur dudu dilak-dilak we ka salaki. Sakapeun ngareret ka si Dodo. Bari bangun keheuleunaker, najan kitu henteu ngomong naon-naon ukur bangkeun bae baham sam katingali para mitra samutut. Lantaran bisi dununganana aya kapentingan ka Bu Endah jeung leuwih utama deui upama ngobrolna sina jongjon paduduaan, si Dodo geus ngarti deui. Manehna harita keneh ge ngaleos ningalkeun Gan Abdul jeung Bu Endah ditepas. Manehna katukang kebat kapipir reka manga narokan keun suluh. Sanggeus didinya teu aya si Dodo atuh Gan Abdul ngamimitian ngajak ngobrol. Ibuna, bet kamalina ana tuh geuning. Naon kamalina ante apana? Walon Bu Endah balik satekah pola ngebrehkeun sikep. Ngarah resep nu jadi salaki. Malah nu biasana ngomong kasar ge ayeuna mah estuni. Meni nganyaritana ge henteu kasar. Malah mata ke bunga ngadengena Gan Abdul teh. Malah duka kumaha kadengena ku Gan Abdul sora Bu Endah meni halimpunaker. Sada sora baheula mangsa rumaja bangsa keur hahadean keneh. Gan Abdul neuteup antep naker ka Bu Endah. Aneh nu tadina hayang ambek pedah heubeul ningalkeun imah. Nu tadina hayang nyarekan pedah salila ieu teu hade ka anak terena. Ayeuna bet jadi robah. Nu aya mah jadi resep. Atuh kagelisan Bu Endah ayeuna meni katingali cahayaan. Lir emas sinangling teu lain bobodoan para mitra. Atuh leuwih nati eta budi basana rengkak paripolah Bu Endah. Estuning matak deuleuleun, matak deungdeuleuleun, matak ngahudang kapanasaran, nu matak pantes upama mencrong bae tuluy. Atuh Bu Endah nu tadina samutut ayeuna mah imut ngageuleunyu. Imut kareueut, imut ngandung pangirut atuh para mitra. Kelet ngandung pamelet malah ngageuleundeung sorana. Kunaon ari apana kalah melongwe ka ibu geuni. Nah hilap deui atuh nepi kumaha apana teh. Siga kajalmi nu nembe tepang wae. Ah. Ih, sanes kitu. Mun gua ayeuna mah sabagja apa teh. Wirehna ibuna sapertos nu parantos babalik pikir. Pokna Gan Abdul masih kene tetep ngerasa heran. Nyaksian kaayaan Bu Endah. Bu Endah masih kene imut malah leuwih kareueut tibatan tadi. Kumaha kitu katingalina pangna apana nyarios kitu teh? Ah, asa benten we. Nya benten atau saminggu apana teu tepang ka tenan we. Abdi mah sono naker ka apa teh? Numawi bingah ayeuna apa sumping,
Panginten pada mapageun abdinya apa nak? Memang bener, kitu pisan ibuna. Ibuna kersa sareng apa aina kaditu ka Sumedang ka Talun. Gan Abdul teu kebat nyaritana kalah diteruskeun ku sasauran Bu Enah kieu pokna. Janten kedah nyaah ka apa oge nyaah ka? Nyaka saha? Ka Eus. Oh, ngarasa reuwas keur Gan Abdul lantaran Bu Enah geus apaleuna keur kana maksud caritaan anjeunna. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso. Sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Mangga dongeng urang teraskeun deui para wargi carios nyambung judulna Eulis Anitea. Ngarasa reuwas oge keur Gan Abdul para wargi lantaran Bu Enah geus apaleuna keur kana maksud caritaan anjeunna. Netelakeun yen maksud manehna ka dinya sejama mapageun bari saratna asalnya ah ka dirina jeung ka Eulis Ani. Harita Gan Abdul tuluy nyarita. Geuning uninga ti saha ibuna? Ari apa nanya terang atuh, terang ti saha eta mah pangira panginten pangira-ngira abdi we. Pokona mah apa sareng ngamoinya abdi teu apa keneh. Amargi ngahiji sareng apa teh tos alami kan eh cobi waler tos belasan tahun abdi lepat sumangem monaman mah apana? Memang leres kumaha keresa gitu ngalaksanakeunana ibuna. Gan Abdul masih keneh ngarasa penasaran gancang dijawab ku Bu Enah. Nah make teu keresa sagala mau ngapanginten kedah ngantosan heula apana sareng ibu. Nah, lain maksudnya kudu nungguan apana au maksudnya bapak sareng mama gitu. Nah kemana tuh mama teu araya? Ngareret kasabudeureun eta imah Gan Abdul memang ngarasa penasaran ku teu ayana Gan Padma sareng ibu Ici. Numawi mama sareng ibu teh nuju arangkat. Kemana rangkatna? Menuju ka Tanjung Sari, da eta saurna teh aya leres keuneun, ical gali serang. Kumaha kersa ngantosan? Pokna Bu Endah semu ogoan para wargi. Bari memang katingali si Ganu Gelisna keur kitu titingalian Gan Abdul. Gan Abdul milu imut kalayan gancang ngawalon dumareda. Dina sora semu berat tapi pinuh ku rasa kabunga. Nyatang tuwe tu ibuna, apa yang langkung yakin ibuna kana kaayaan ibuna ayeuna nu saleresna. Nah kumaha kitu? Bu Endah ngahaja diukna ge pindah kana korsi nu aya gigirin Gan Abdul. Ngareneng ayeuna mah dina korsi panjang.
katingali kaayan gan Abdul dina kaayan ayeuna siga nu dipisono naker kumbu endah najan papisah kakara saminggu lilana. Waktosna see. Rupina dugi ka dieu bae heula para mitra carios nyambung anu judulna nyaeta Eulis Anu. Ieu dongeng karangan Koswara dina bagian ka 32. Ulah kirang-kirang yang ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanan. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Mangga wilujeng kantun bae ka sadayana.